Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sok kalebet. Tur nuhun. Aya naon, Ceu? Nyeta ngadenge ti batur. Nya Bu PNS teh sok ngubaran. Oh, nya da aya sababaraha urang nu ka dieu. Oh, syukur atuh ari kitu mah. Da eceu ge rek ubar. Ari eceu keluhanana naon? Eceu teh jadi pikun ayeuna mah, Kak. Duh, kumaha? Kela, dagoan nyokot heula buku. Ti iraha Ceu karasana? Karasa naon, Rika? Aeh, aeh. Kapan eceu teh ka dieu teh rek uubar? Nah, rek uubar. Da urang mah sehat. Itu gura. Ah, Rika ah, rek balik. Naon aya di dieu? Teu puguh ting. Abong anu pikun rek uubar poho deui. Eh, Rika, Naon deui? Mana boga hutang ka urang? Anjir, nah pikun teh pipilih.